tutorial nyieun cilok anu empuk pisan. Ya besti carana nyieun cilok anu hipu tapi kenyal. Sisihkan heula bawang daunna bebas sakumaha-kumaha karesep nu teu resep mantong. Siapkeun tarigu saparapat, asupkeun kana katel tong dihurungkeun seuneuna. Uyahan 2 sendok teh bumbu sedap sabungkus, bubuk bawang putih desaku sabungkus. Tah caina 3 gelas blimbing. 3 gelasnya besti imah tadi teu ka video nu sagelasna teh kapotong. Geus kitu aduk-aduk heula sing nepikeun ka rata karek hurungkeun komporna. Tah pokona mah geus jiga kieu we tuh tingali. Nu geunah makana teflon ieu teh jadi teu nararempel. Eueuh teflona. Geus kitu pindahkeun kana baskom, asupkeun bawang daun nu meunang nyiksikan, tambahan ku aci saparapat. Geus kitu adonan we kuleungeun nepikeun ka kalis, nepikeun ka galo kabeh. Pokona mah hiji banding hiji nya tarigu saparapat aji saparapat, berarti lamun setengah oge setengah deui, lamun sakilo deui. Tuh cing nepikeun ka kieu adonanana teh tuh tingali besti nepi ka teu rapet dina leungeun teh. Asupkeun we make hayam suwir ieu teh sakamari. Isiana mah bebas lah, rek make jandor, rek make keju, rek make nanaon oge. Anu resep polos oge bisa. Ieu oge hayamna teu mahi rek diisian ku keju, da aya keju dina kulkas besti. Pokona mah adonanna teh alus pisan ieu teh takaran sakieu teh teu narempel dina leungeun besti. Siapkeun cai ngagolak minyakan. Makating ku alus adonan ditumpuk-tumpuke ieu teh teu nararempel. Dibabetkeun kitu daekeun gepeng ieu teh tuh besti. Baru leuh we alus tuh tingali bakat ku kenyal ieu teh. Lamun geus ngagolak caina asupkeun. Naon nu diasupkeun teh heuh cilok. Asup-asupkeun kabeh, pasak sing nepikeun ka asak, sing nepikeun ka ngararambang eta geus asak. Tuh pan tingali geus ngararambang kieu eta teh geus asak besti. Jahit pindahkeun kana wadah tuuskeun. Ieu teh cocokna keur cilok bumbu kacang. Geus kieu teh bisa langsung diseupan besti nu jualan mah. Urang tingali geura eusina tuh besti meuni hipu tapi kenyal ieu teh. Sok cobaan besti geura ieu teh keur nu jualan oge insyaallah laku. Geus tiis oge moal gaaleun ieu mah tetep hipu besti.